Ga amor popalus di tanium mata wa anu katelah bunga bangke, tumewuh tur mekar di lelewak Taman Hutan Raya Insinyur Haji Juanda, Dago Pakar Kabupaten Bandung. Tumewuhna eta kembang langka teh nambahan koleksi flora disebut deureun leuweung tutupan Dago Pakar. Nya kawas kitu jeung lengan kembang langka anu ngaran Latina Amor Vivalus Titanium, salah sahiji jenis bunga bangke anu munggaran tumuwuh di Taman Hutan Raya Insinyur Haji Juanda, Dago Pakar, Kecamatan Cimenyan, Kabupaten Bandung. Jangkungna eta kembang teh 1 meter satengah. Sestuna eta kembang teh nyambuangkeun bau anu nyegak tapi ka dieuntreupan ku laleur. Teu kawas karerean kembang bangke anu tumuwuh sacara ngadadak, eta kembang langka teh ngahaja dipelakeun binihna ti leuweuk Hutan Konservasi Provinsi Bengkulu dina taun 2006 pikeun nambahan koleksi flora di Taman Hutan Raya Juanda. Butuh waktu leuwih ti 5 taun pikeun nyaksian eta kembang langka tumuwuh tepi ka mekarna. Tumuwuhna eta kembang teh mangrupa anu munggaran ti saprak dipelak di eta leuweung. Dina taun 2006, Tahura Juanda ngahaja melak binih Amor Vivalus Titanium opat anu sumebar di sabudeureun eta leuweung. Tapi hiji ti opat binih kembangna teu bisa tumuwuh. Ukur tilu anu jadi. Ari anu dipelak di jero Taman Kelinci geus 2 kali tumuwuh sarta anu 2 deui kakarasa kali jadi. Kukituna sakumna wisatawan kairut pikeun nitenan eta kajadian langka ti kadeukeutan. Baru pertama kali lihat langsung sih, jadi aneh juga, terus ya bagus juga. Bagus ya. Baru pertama kali lihat. Terus gimana, bau nggak sih di dekat? Belum sih, soalnya belum ada keluar bau bau-baunya ya, soalnya belum. Sejroning kitu staf konservasi Tahura Ganjar Mulyana ngebrehkeun, bunga bangke mangrupa hasil eksplorasi ti Bengkulu anu ngahaja dibawa ke Kabupaten Bandung pikeun nambahan jenis flora di Taman Hutan Raya Juanda. Dari Bengkulu ya. Jadi eksplorasi ini kita lakukan sebetulnya untuk menambah koleksi koleksi flora yang ada di kawasan Tahura Juanda ini. Nah, koleksi flora Tahura Juanda ini dulu tahun 2006. Ini sebetulnya ada 4 umbi, yang 1 umbi mati kita tanam tinggal. Eta bunga bangke anu kakara tumuwuh sabulan teh ditalingakeun kalawan mayeng. Lian ti minangka leuweuk konservasi, horeng Taman Hutan Raya Insinyur Haji Juanda oge mangrupa tempat edukasi lantaran dipapaesan kumang ratus-ratus spesies pepelakan. Rezitia Prasaja, Bandung TV.